Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Qala ta'ala fi kitabihil karim a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Shadaqallahul azim. Amma ba'du. Khotiman rahimakumullah. Daya waktos insyaallah urang sasarengan raskeun hanca ngadares urang sadayana dina kitab Riyadhus Shalihin. Dina ieu waktos lebat kana bab kasalapan. Babun fit tafakkuri, bab ngeunaan tafakkur. Allah Subhanahu wa taala sanes kanten syariat wahyu petunjukna ku para ulama kemudian diterjemahkeun sabada Kanjeng Nabi ngajelaskeun. Salah sawios bentuk terjemah para ulama karena ayat-ayat Allah, karena hadis-hadis Nabi ngawujud dina bab kasalapan kitab Riyadhus Shalihin. Nyaeta ngeunaan bab tafakkur. Dina judulna cukup panjang, tafakkur karena makhluk-makhluk Allah jeung menyadari mun mah dunya jeung naon nu aya dina eusina eta kabehanana oge fana. Eta judul nama panjang khetiman terimakumullah ngan muarana hiji kana bab tafakkur ya. Ari tafakkur teh tina kalimat fakaro yufakiru tafakkuron. Cek santri mah artina khetiman terimakumullah fakaro yufakiru teh cek bahasa mah hartina ngemut mikir. Lamun geus jadi tafakkur bakal robah deui maknana teh. Numawi dina Al-Qur'an aya sababaraha kalimat anu nuduhkeun kumaha manusia melakukan aktivitas anu ngagunakeun akal sehat. Dina Al-Quran ayat tafakkur, teras ayat tadzakur, ya, ayat tadabbur, ya, ayat iktibar. Itu dina Al-Quran. Jadi ayat tafakkur, ayat tadzakur, ayat tadabbur, ayat iktibar dina Al-Quran. Fa'tabiru ya ulil albab. Yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan. Nah, jadi rupi-rupi bentuk kalimat teh. Mung sadayana ngagaduhan makna anu bersumber dari satu kegiatan anu sami nyaeta ngagunakeun akal sehat. Jadi tafakkur jeung tadzakur beda. Tadzakur jeung tadabur benten, tadabur jeung itibar benten khatiman rimakumullah. Ieu luar biasa jerona bahasa Al-Qur'an. Dina sababaraha ayat urang kantos nguping istilah tadabur. Tah tadabur mah khatiman rimakumullah hartosna teh nya memikirkan, memaknai akibat, resiko, dampak tina naon anu ku urang sadayana diaos. Jadi lamun tadabur mah menelusuri Al-Qur'an misalkan teh, menelusuri sejarah, kemudian berusaha memahami kira-kira dampakna bakal seperti kumaha. Lamun urang tadabbur
karena ayat Al-Quran misalkan nate tentang sholat ditadaburi kurang dihayati kira-kira lamun dilaksanakan bakal kumaha lamun ditinggalkan bakal kumaha eta tadabur nya eta tadabur namina khatiman rimakumullah. Aya jalma anu kemudian dina Al-Quran ku Allah subhanahu wa ta'ala dipotret ieu jalma ieu masyarakat ieu umat teh boga perilaku menolak karena syariat Allah sehingga kemudian ku Allah subhanahu wa ta'ala dicaritakeun kahancuran maranehanana dilantarankeun nolak agama Allah. Tak terus urang teh nyandak faidah tina eta kajadian, tina eta kisah, tina eta peristiwa, maka faidah anu ditampi dicandak urang sadayana eta disebut itibar namina teh. Jadi itibar mah nyandak faidah, nyandak pelajaran, nyandak manfaat tina objek nu kurang sadayana difahami tina Al-Quran eta itibar. Sami kapanan sadayana ge nggunakeun akal sehat. Tah benten deui ikhwati iman rahimakumullah sareng tadzakur. Ari tadzakur mah bahasa para ulama diterjemahkeun ngemut karena hiji objek anu ku Allah dijelaskeun dina Al-Qur'an. Eta tadzakur. Jadi ngahadirkeun akal pikiran, ngahadirkeun diri, pikeun ngemut naon anu ku Allah su Rasul dijelaskeun dina Al-Qur'an sareng dina hadis. Eta tadzakur. Upami dina kehidupan urang maka panan menghadirkan akal, menghadirkan pikiran dina ruang aktivitas teh kacida seueur bentukna. Aya ngemut, aya ngalamun, aya naon deui? Aya ngahuleng, aya naon deui? Dan Allahok. Kinten-kinten ibu jeung bapak sumping ka pangajian, ieu meunang mikir, meunang hayang, meunang era. Menang butuh kira-kira datang ke pengajian menang mikir, menang hayang, menang era, menang butuh. Tah ketiman rimakumullah teu sederhana ya. Orang cobi tingali para ulama nerjemahkeun sababaraha pengertian ngeunaan berfikir. Maksudna teh naon sababna si Allah miwarang tafakkur dina Al-Qur'an? Aya kaitanna jeung naon nya nah eta janten patarosan teh dugikeun ka Imam An-Nawawi dina kitab Riyadhus Shalihin ngungkap hiji bab khusus ngeunaan tafakkur dugikeun ka mana kepentingan tafakkur keur diri urang sadayana dugikeun ka mana urgensi dampak lamun tafakkur teh dilaksanakeun atawa kemudian ditinggalkeun kira-kira berdampak teu kana proses pengabdian urang sadayana ka Allah. Tah ieu dibahas ku para ulama teh ikhwati iman rahimakumullah. Secara sederhana ta'rifut tafakkuri huwa nyaeta annal insana ya'malu fikrahu fil amri hatta yasilu fihi ila natijah. Jadi aktivitas manusia dina ngamaksimalkeun akal sehatna ngeunaan hiji urusan nepikeun ka ieu jalma teh boga kasimpulan ya. Jadi saur para ulama mah sederhanana annal insana ya'malu fikrahu fil amri hatta yasilu fihi ilan natijah. Berfikirnya manusia ngeunaan hiji perkara
sampai tina berfikirna teh bisa ngalahirkeun kesimpulan. Itu kata iman rimakumullah teh eta teh tafakkur. Upami ka Bandung Karanca Hekek keluar di tol mampir aya hiji toko namina teh Brownies Ananda. Terang nya Brownies Ananda pan baheula mah kur eta ya brownies teh. Terus nah kadieuna keun eta tukang kue ketiman rimakumullah kat kete sirik diunggal tempat, diunggal madhab, diunggal daerah aya brownies. Ditafakuran ku jalma di pikiran dia teh nah abad payu-payu teuing teh kat viral di mana-mana ketiman rimakumullah. Nah, terus kemudian jalma ngagunakeun akal sehatna ngeunaan hiji objek nepikeun ka eta jalma boga kasimpulan oh brownies teh tina ieu matak bisa diduplikasi akhirna breng we jalma teh nyarieun brownies di mana bisa ngalahirkeun aya brownies anyar teh eta tina proses berfikirna manusia ngeunaan hiji objek nepikeun ka ngalahirkeun hiji kasimpulan. Eta teh cek bahasa mah disebutna teh tafakkur khatiman rimakumullah. Ya. Proses anu dilakukeun ku urang sadayana. Gitu. Dina hiji waktu si khatiman rimakumullah para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan keleluasaan ku Rasulullah kanggo nangtukeun sikap. Di antawisna aya Hudzaifah al-Yamani nalika ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam indit anjeun ke hiji tempat. Kemudian terjadi dialog panjang Rasul sareng Hudzaifah. Hiji patarosan terakhir Rasul kumaha lamun anjeun Hudzaifah manggi hiji pasoalan anu ieu pasoalan teh teu pernah kaalaman ku anjeun salila hirup jeung kuring. Maka walaran Hudzaifah ajtahidu biroi sur Hudzaifah kitu ketiman rimakumullah. Nya teh bagian tina ikhtiar dina nangtukeun sikap. Gitu. Nah, kedua sur Imam Al-Qurtubi dina tafsir Al-Qurtubi digambarkeun nu disebut tafakur teh katiman rimakumullah dikraru ta'amulil qalbi fi syai'i marratin jadi berulangna ta'amul ya. Jadi tikraru ta'amuli bahasana dina konsep ilmu berfikir ta'amul teh ngemut anu berulang-ulang itu ta'amul. Jadi berfikir yang dilakukan oleh seseorang secara berulang-ulang hatta yata'arrafa al-abdu ala hibaya wa asrari sehingga hiji manusia seorang hamba bisa mengetahui perkara-perkara anu sifatna tersembunyi atau rahasia. Ya. Qadra taqatihi anu pada akhirna geus apal kemudian dirina bisa menentukan sikapna. Iyalah kantos nguping sejarah Nabi Ibrahim mapai pangeran. Dan di Al-Qur'an kan dibuka lah Nabi Ibrahim mapai pangeran panggih jeung bulan oh iya ye pangeran teh panggih jeung matahari oh iya ye pangeran teh panggih jeung seuneu oh iya ye pangeran teh. Itu berfikir yang dilakukan oleh seseorang secara berulang-ulang. Ieu teh panggih jeung bulan giningan leungit peuting mah teu caang bulan teh
panggih matahari jeung ikhwatul iman rahimakumullah beak berang geuningan eueuh caangna. Terus berpikir berulang-ulang. Panggih jeung lawan seuneu geuningan parem ku cai. Gitu. Panggih jeung cai ikhwatul iman bisa juga fana kemudian cai. Akhirnya Ibrahim berpikir siga kumaha jeung nu kumaha atuh nu disebut pangeran teh. Kitu sur Nabi Ibrahim alaihi salam ikhwatul iman rahimakumullah. Nah, proses berpikir berulang-ulang kieu kana persoalan-persoalan tentang sesuatu ikhwatul iman rahimakumullah sampai kemudian bisa nyimpulkeun, bisa memahami hal-hal anu tersembunyi tina eta objek, eta nu disebut berpikir. Nya sampai lamun kitu mah lain bulan pangeran teh, lain matahari pangeran teh, lain cai. Tepang we kemudian pada akhirnya Ibrahim sareng Allah subhanahu wa ta'ala geus panggih mah jeung Allah menentukan sikap ikhwatul iman kemudian beriman ka Allah. Eta teh tafakkur. Ya, jadi berulang-ulang we terus. Ieu urang osok berulang-ulang atawa rusuh mun mikir. Kan? Darang cara berpikir kepada rusuh iman rahimakumullah. Ya. Matak kade berpikir mah pada hakikatna tafakur pada hakikatna iman rahimakumullah itu suruh para ulama butuh proses dina ngahadirkeun jiwa. Netak sur Imam Ibnu Qayyim al-fikratu hiya tahdikul qalbi ila jihatil matlubi iltimasan lahu. Ya. Jadi aktivitas hati lain kan ukur pikiran, lain kan ukur akal. Tapi aya aktivitas jiwa, aya aktivitas hati, aya aktivitas batin. Cek Imam Ibnu Qayyim al-Jauziyah mah matak geuning kunaon dina Islam teu meunang ngalamun. Ya menang teu ngalamun. Ngalamun teu meunang. Ai ngalamun mikiran teu. Berulang-ulang teu. Kapanggih teu. Matak suruh para ulama al mu'minu la ta'ish baina lao walaita. Mukmin mah teu meunang hirup dina lamunan. Lao walaita kumaha lamun kitu we. La ta'ish baina lao walaita sur para ulama ikhwatul iman rahimakumullah. Tah nu kudu dilakukeun itu adalah at-tafakkur. Jadi sur Imam Ibnu Qayyim lebih definitif yen tafakur teh amalan hate lain kan saukur amalan. Dah kurang tinggali ayat-ayat Al-Qur'an. Dina surat Saba ikhwatul iman rahimakumullah ayat 14 genep. Kul bejakeun ku anjeun Muhammad innama a'idzukum biwahidatin satemena kuring hayang ngingetkeun aranjeun ngeunaan hiji perkara. Antakumu lillahi mathna wa furoda summa tatafakkaru supaya aranjeun yang hareupeun diri kalayan ikhlas ka Allah berdua-dua atawa sorangan summa tatafakkaru kemudian fikirkeun ku anjeun ngeunaan sosok Muhammad. Nah, bahasa diawali kalimat antakumu lillahi matna wa furoda. Kira-kira kieu lah antakumu lillahi matna wa furoda teh. Osok ibu tengah wengi ngahuleng tarik curucud cisoca osok. Kan? Mun teu boga duit osok kitu. Kinten-kinten osok tahanus secara khusus, berpikir secara khusus tengah wengi. Upami tengah wengi bade kulam gitu. Kang urang kakulam uang kamu heula yu di bumi teh. Aya naon? Uang qiyamul lail. Geus qiyamul lail uang muhasabah yu kalayan ikhlas. Osok kitu. Ya.
Entong sok atuh pernah teh kitu. Asa kacida lamun teu pernah teh nya. Tah bahasa Allah antakumu lillahi, menghadapkan diri kepada Allah dengan ikhlas. Seperti hanya Nabi Muhammad dalika bade perang Badar khatiman rimakumullah pasukan 300 orang kafir nu dihadapi 1000 orang nangis di tengah malam istighosah ke Allah, nangis, ya Allah aku sadar ini perintah Engkau, tapi aku pun paham dengan kemampuan dan batasan diri. Kaum muslimin hanya sekian orang nu siap berperang, tapi pasukan kafir sekian banyak. Nangis luar biasa Kanjeng Rasul khatiman rimakumullah. Ya tante antakumu lillahi mathna wa furoda, menghadapkan diri kepada Allah secara khusus dengan penuh kekhusyuan, dengan penuh keikhlasan. Paling tidak keur aya kararepet, keur aya kasusah, keur aya kabingung, kahusu teh sok datang. Paling tidak di saat-saat itu kemudian kita melakukan hal itu. Ngan surah Allah antakumu lillahi mathna wa furoda, cik kali-kali manjeun teh sempetkeun waktu bahasa Allah teh kitu kira-kira. Tong hayu we disibukkeun ku hingar-bingar kepentingan dunia, cik sakali-kali mah atuh tina saminggu teh sakali, tina 2 minggu sekali, atuh sabulan sekali, atuh satahun sekali, atuh saumur hirup acida saumur hirup sekali. Teh matsna wa furoda kadituna summa tatafak karu bahasa Allah dina kalimat Al-Quran sok cenah ku anjeun pikiran saha Muhammad. Kira-kira di pikiran teh khatiman rimakumullah sosok Muhammad da lamun keur urang. Dan kan Nabi geus teu aya atuh. Non pentingna memahami sosok Nabi Muhammad, baca we sirah. Ngan kadituna aya nu unik bahasa Allah Subhanahu wa taala, ma sahibukum min jinnatin. Aya majnun, naon majnun hartosna? Nah gelo. Jadi ma sahibukum min jinnatin. Muhammad teh teu boga penyakit gelo. Jadi upami urang sadayana diterjemahkeun, difahami ayat sim kuring mah memahami kira lagu sok tafakur ngeunaan syariat nu dibawa ku Nabi Muhammad, sok tafakuran ku anjeun kitu khatiman rimakumullah. Upami konteks waktu itu memang banyak orang yang menganggap Muhammad itu gila. Sim kuring sering nguniakeun kumaha Walid bin Mughirah dialog sareng masyarakat kafir Quraisy. Tazumuna anna Muhammadan majnun fahal ra'aitumuhu qattu takallam. Saur Kanjeng Rasulullah saur Walid bin Mughirah, aranjeun cenah nyangka Muhammad teh jalma gelo. Fahal ra'aitumuhu qattu takallam, pernah teu anjeun ningali Muhammad ngomong sorangan. Pertama Muhammad disebut gelo, Ja'far bin Abi Thalib disebut nyandak agama anyar. Sapertos kitu. Sok cenah tafakuran ganjen ma sahibukum min jinnah. Muhammad itu tidak punya penyakit gila. Konteks waktu itu luar biasa Allah Subhanahu wa taala mengkonfirmasi pribadi Muhammad. Tak kanggo urang sadayana khatiman rimakumullah kira-kira naon nu ditafakuran. Tak sim kuring lebih memahami wa masahibukum min jinnah, ternyata tidak satupun syariat anu dicandak ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu keluar tina nalar jeung kamampuan manusia. Moal aya syariat Allah nu dicandak ku Kanjeng Rasul kaluar tina nalar jeung kamampuan manusia. Sok anjeun tafakur. Gitu bahasa Allah teh. Hiji tah ieu tah parentah Allah Subhanahu wa taala. Dina Saba ayat 40 genep. Ya.
Teras dina Ali Imran 180 duikeun ka 180 hiji. Inna fi khalqis samawati wal ardi wal ikhtilafil laili wan nahar sareng saterasna. Kadituna aya kalimat wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadza batila.